Opat urang terpidana kasus Raja Pati Vina jeung Eki Cirebon masih aya di rumah tahanan kelas 1 Bandung. Tersangka statusna selaku tahanan titipan ti Polda Jawa Barat. Kula warga terpidana miharep bisa dipindahkeun ka Lapas Cirebon. Pihakna ge ngarasa yakin eta tersangka teu kabaut kana pasualan Raja Pati. Opat urang Jawa Barat di Lapas Kelas 1 Kebon Waru Bandung ditepungan ku para kulawargana. Kulawargana datang pikeun ngalongo kaayaan terpidana anu kiwari dititipkeun di Rumah Tahanan Kebon Waru Bandung. Kepala Rutan Kelas 1 Kebon Waru Bandung Suparman nembrakeun pihakna tacanan pabeja tapi ka iraha eta tahanan anu opatan teh dititipkeun di Rutan Kelas 1 Kebon Waru Bandung. Terpidana anu opatan teh Hadi Saputra, Rivaldi, Eka Sandi jeung Suprianto. Suparman ngembohan dianti nyorang koordinasi jeung Polda Jabar, pihak lapas bakal koordinasi jeung Kejaksaan Tinggi Jabar patalikan eta tahanan anu opatan. Taya perlakuan khusus ka terpidana teh estu disarwakeun jeung tahanan sejen. Patalikan keperluan naon eta narapidana anu opatan teh dititipkeun, dirina ngajawab teu nyaho lantaran ukur ngajalankeun pancen ti pihak Polda Jabar. Dianti kitu pihak lapas bakal mere fasilitas ka para tahanan pikeun ngalakonan permohonan peninjauan kembali atau OPK upama diperlukeun. Pasti akan koordinasi dengan kamu. Berarti statusnya masih penitipan, Pak? Ya. Masih dititipkan di sini. Nanti pasti akan koordinasi kalau seandainya menurut Polda sudah harus kembali. Tapi koordinasi masih Pak dengan pihak Polda? Ya pasti ya. Tidak hanya dengan Polda, dengan kejaksaan juga kita masih akan koordinasi terkait dengan kami. Sejroning. Raja Pati Vina Cirebon anu ngalongo kulawargana di Lapas Kelas 1 Bandung miharep bisa dipindahkeun ka Lapas Cirebon turta pihakna ngarasa yakin maranehna teu kabaut kana eta persoalan. Kendalanya Pak selama dipindah ke sini apa sih? Khusus untuk kampanye sulit gitu ya transportasi, komunikasi juga kita bolak-balik ke jauh. Apakah sudah akan diajukan itu Pak permohonan untuk dipindah? Kalau dari masih kurang tahu juga nih apa itu ya, cuman kan kita mintanya anak-anak dipulang dulu berkumpul jadi ya. Ngobrol sama ada ngobrol sama karutan juga apa ya. Samemehna opat terpidana kasus Raja Pati Vina jeung Eki dipindahkeun ka Lapas Kebon Waru pikeun proses panalungtikan kasus Peggy Setiawan di Polda Jabar. Kuhituna para terdakwa tacan bisa dipulangkeun deui ka Lapas Cirebon najan Peggy Setiawan geus dibebaskeun. Yuana Kurniawan, Bandung TV.